wargi sadayana, komo nu caket para tatangga, anura resep kana lada, yeuh abdi gaduh tuangan istimewa. Tuangan ciri khas orang Sunda, tuangan iye seblak namina, nu acan nyobian sok gerap peseran, rasa nama kacida raos pisan. Memang seblak mah gampil diolah na, daripada ribet nyieun resep na, da mending oge iye seblak instan, kantun godok nina wajan. Sanes anu abal-abal, seblak rapal.